Haji teh salarasna abi teh tos sababaraha bingung ke pengerti sok aya nu ganggu wae gitu. Jadi seueur gelisah kadang-kadang itu nya gangguan-gangguan teh seueur pisan tameureun ayeuna teh kada kumaha abi teh meureun bade nyungkeun deui ieu ka Pak Haji teh menungkeun deui pasian bejangan deui gitu jadi tambahan deui ilmu abi gitu pagi. Nah, Rasus, nuhun pisannya aya nama mangga hidup bebersih heula, Mohon bodoh heula, sok enang, mohon soli. pamit Pak Haji. Mangga. Punten Pak Haji, tadi teh bade naroskeun. Tadi teh ngadoa teh pas ngadoa teh aya kata nu lapad anu tibalik. Laras na eta teh? Nya kadanguna mah tadi teh. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya Allah ya Rabbi hapunten ya Rabbi sagala parucap aku manfaat ya Allah Rabbi anu hilatan ya Rabbi. Hapunten sagarupina ya Allah. Astagfirullah. Nuhun geulis. Kumaha teh salajengna Pak Haji abi teh? Kieu we nya kana hidup aya nama langsung we ka pondok deui nimba deui ilmu. Pak Haji. Sing leket pisan eta kana agamana insyaallah moal aya dina ngaganggunya mangga nama mangga hidup lajeng langsung ka pondok sing soson-sosonnya Mohon. Pamit Pak Haji. mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wid kali dia geningan. Nyamang menuju di dia bi teh ya teh. Kebeneran tuh. Memang perlu ya Kamana? antar kasih hari ini teh yang bener-bener mah. Oh, heuh atuh mang hayu mempengkan eta teh non teh cucuk asin teh can luntur beureunan. Oh gitu Wid sugane atuh antar ayeuna mamang. Hayu siapa ya bi mah? Ayo atuh. Nah, iya tuh. Gimana di dia kebeneran yang ini. Ini tuh ayah. Pek atuh samparkeun. Oh, siap. Masuk. Sing halus tuh tukakna. Alhamdulillah. Ning. Mohon Kang nuju ngantosan si Abah ka kebon, Nah, nuju naon si Abah di kebon? nuju ngalabonteng. Oh, mohon atuh. Picariyoseun akang teh kan Neng teh kumaha? Mohon mangga picariosan naon Kang? Nah, urang teh naon tos lami hubungan teh kitunya jeung Neng teh. Akang teh hayang we anu leres gitu. Upami biasa mah hayang bener-bener akang teh ka Neng. Hayu Kang, abdi bade wawartos heula ka si Abah. Nu pami kitu mah akang ge bade wawartos ka Bapak. Mangga, Nasa atuh Neng wawartos heula ka Abah. Akang bade uwi di sarua. mohon. Ayo Wid, ayo. Abah! Abah! Kunaon si Abah teh meni bonge di kagaruan teh. Abah? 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 Kunaon Abah di kagaruan teh tadi teh meni bonge-bonge teuing, teh tadi ku api di kagaruan. Neng. Kenapa dia? Nu saung ditu panas dia mah. Budak teh sok bontongor. Aya naon? Ai Abah, panabi teh kayak obrolan penting ieu teh. Alah, taruas. Ieu belum naon ieu teh? Geura di ditu gerayu Abah. Oh, hayu. Di dia we, di dia. Bari ieu ngomong ieu, ngomong si Bonteng. Abi teh kayak obrolan, anak kades ngajak kawin ka abi teh kumaha Abah? Ada kades mana ieu teh? Si Onkot teh lain. Heeh. Oh, sok bener-bener mah kitu datang ka imah ka Abah. Tong di jalan wae ngomongna.
nya atuh kayak ku abi omongkeun. Oh, sok itu teh. Datang ka imah gitu. Heuh atuh ku abi rek Abah itu. diomongkeun. Yuk. Heeh. Lurek unboxingan. Aduh, aya kabar euy. Naon sih meni arareta pisan? Cenah aya beja cenah. Beja naon ieu teh? Ieu beja rek di labarnya. Ih cek saha? Ah tong pura-pura. Kira euy. Di ada teh. Aya makin keluarga we. Gitu beja-beja. Nya tuh angke kalem di undangan kabeh. Ayo ngomongin. Kemana? Udah kesel ayo. Hayu atuh ah. Rin bener mana teh rek kawin. Bener, Nya naon bogoh? ngebogoh we. Geus buleud maneh. Nya enggeus. Ya sakitu hideung dah jadi bogoh kitu nya kumaha. Atuh kan bae nya naon hidang-hidang ge aya bogoh mah. Ya nya adi teh sing Ih nyaan, dangkenya di aronangan ku abi. Kudu atuh. Nya tuh pira kudu darasa. Naon cenah teh nya? Aduh. Aranas kita. Bidang. Ya, si Abah lebih. Oh, beudi eta aya. Bang tepungan sekalian. Heeh, satu sekalian lah. Abah. Assalamualaikum, Bah. Waalaikumsalam. Numpangkeun, Bah. Mangga. Calik. Atur nuhun, Bah. Kali dia. Abagian gue isi kebun. Aduh, panas najan teh. Duh, Abah meni getol atuh, Bah. Main getol aja. Maksakeun apa teh. Jang. Asyara roh asabat. Aya naon ya teh kadario. Ah, teu aya nanaon, Bah. Hayang we silaturahmi abi teh sareng Abah gitu, sareng sakeluarga Abah di dieu. Oh, si bapak di rumah sehat. Alhamdulillah sehat, Bah. Kumaha Abah sehat? Alhamdulillah sehat jang. Aduh, ya teh naon? Was kieu. Naon? Ah, henteu, Bah, teu aya nanaon. Hayang we sakantenan we aya peryogi gitu ka Abah matak abi jauh-jauh datang ka dieu teh. Oh, yogi naon ya teh asa. Taruh wasa bam katatangan tuh. Santaren tah nya naon ya teh. Nuhun, Bah. Tuh, sok aya naon? Ai Neng ka mana kitu, Bah? Naon mame teh salampeun beureun teh ku ontohod-ontohod beureun ka manana ka dari to we teh. Mohon. Tinggal ka marana teh bodak mah. Janten kieu, Bah, abi teh menawi datang ka dieu teh ka Abah, abi teh aya peryogi. Oh, peryogi naon eta teh? Aduh, sararuas ieu teh naon? Abah teh gaduh murang kali gitu di dieu teh. Nya ku abi dipiharep gitu, Bah, manawi Abah satuju ka abi. Diharap naon itu? Aduh, sing dihijan teh abah mah itu geus pikun ya teh naon eta teh. Ih, atoh. Ya kitu teh, Bah, abi teh nya saleres teh mah tiasa dicarioskeun abi teh bogoh ka putra Abah teh. Oh, Gitu. ari kitu mah kieu we atuh. Si abah mah emeh raoseun. Mohon, Sok Bah. engke sore atawa wengi.
dongkap si bapak ka dieu urang ngobrol meureun ari kitu mah ari abah mah dah tong boro-boro gaduh meureun putra sakitu ayana gede teh meureun awakna eta teh da mun pangartina mah teu gaduheun eta teh. Mohon bah hatur nuhun bah meureun abdi engke bade wawartos ka Bapak di bumi bade sakantenan we dicana ka dieu ari abah tos naon kitu tos nya tujuan mah. Mun sok ayeuna mah sok we. Abi pamit heula bah atuh ayeuna. Mohon mangga Mun bah. mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo Win. Anu obrolin ti payun teh cenah bade ayeuna ka dieu teh. Oh, si ada kades teh teh ka dieu. Heueuh cenah ka ayeuna ka dieu teh. Oh, kayak atuh urang ngobrol heula jeung si Ambo ieu teh. Ambo, Naon abah? ka dieu bawa cai geura di dieu kieu wae obroleun ka dieu geura. Sekedap lah. Cok atuh. Iya, cai-cai bah ya. Aya pieu obrolan naon ieu teh? Iya ieu teh Ambo. Mhm. Putra teh ieu teh aya nu rek ngalamar ieu teh cenah kades teh ka dieu kumaha dieu teh. Teu gablek cai-cai acan kumaha ieu teh. Kan wae atuh abah saayana we, kan wae saaya-aya. Oh, ari kitu mah heuh atuh. Kumaha atuh hari ini naik henteu? Daek mah. Oh, atuh mama durung doa we nya. Tah ieu mah kieu we atuh. Urang siap-siap aya sakodong deui datang jadi itu kumaha mawa peuteus cenah we jana mah. Oh, sok atuh siap-siap aya mah. Oh, siap-siap Rin. Taguan we di dieu. Di mana kene Sujang sieu teh di mana teh jauh kene? Eta dirinya Pak, deket. 1 kilometer deui. Ayo apa asa kedeung deui. Jauh kene geuningan. Macap rupa ya Bapak mah aduh. Ieu Tah ieu bumina. Nah, urang di dieu. Tuturkeun we Ujang. Iya gitu. Suku Bapak tuh Pak. Naon? Suku Bapak. Di masa ieu. Kumaha he kumaha? Sok atuh ka itu. Naon cenah teh? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam atuh. Pan geus bieu oge. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng buka panto. Mangga lebat. Punten. Mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, pepesanan teh. Mohon Pak. Kita ngomong kita tadi atuh. Mangga calik. Mangga caralik. Sok tuh. Ayo Win. Bios abit calik. Teu kenging. Pali pengker we, tong payun teuing. Sok, caya leuteun ieu mah. Iya, Kieu we cai-cai. saya aya mangga. Punten Mbah, Mangga. Bu. Punten ya. Kayak acara naon ieu teh? Aturan calon besan. Mangga, euy cai lah. Oh. Sukan teh dek cai. Ya. Oh. Naon ieu maksudna dek diut? Mangga. Oh, yang uut. Siapa tuh? Salah. Mangga. Nya, salibal apa? Mah teh ieu mah. Kasih kenal. Oh, mohon. Iya. Ieu Bah aya oleh-oleh ya ti mamah ieu teh. Hatur nuhun Lumayan we gitu. Nuhun pisan ya. Ya. Bu, kaditukeun cenah naon ieu teh? Oleh hejo naon ieu teh? Ya tuh alhamdulillah nuhunnya Ujang ya. Sami-sami. Pak Kades nuhun. Naon da teu cenak-cenak naon deui geuningan. Ya bita duh teu gaduh naon juga cai herang we ieu teh ya. Kieu we di kampung mah geuning kumaha. Saha tuh Pak ieu dieukeun we dicarioskeun maksud urang ka dieu teh gitu. Aya naon? Maksudna teh Maksud naon teh ieu teh? Jang. adi itu. Nya abi gitu sareng ieu
Sore ku bapak carioskeun. Ya, teu kaharti ku abah mah. Sok abu ngomong abu. Kieu bah maksudna hadiah teh bade ngalamar kurang kali abah kumaha bah? Oh gitu hari abah mah kewe ya teh kumaha si neng we eta mah mangga meureun tarosna ka neng mangga sok. Kumaha neng? Nyaman. Mohon pami kitu mah bah tangtoskeun we waktosna ku abah aya namanya. Oh mohon sok. Sok atuh itu rendek aya permaksudan geura caritakeun atuh kan itu. Ngarah tereh beres. Entos pak, entos nuju. Oh, sekedap deui Ya. nya atuh. Dangukeun we bapak mah. Ki urang tangtoskeun waktosna ieu teh nya ari kitu mah atuh terus pada setuju terus ridho. Sik bang ku abah ieu urang tangtoskeun hal waktosna ari terus cinak mah meureun sadayana nya. Urang etan heula ku abah dina waktosna nu sae. Dinten anu sae, taunna anu sae. Hiji mah hiji, dua mah dua, tilu mah tilu, opat mah opat, lima genep, meureun kurang dua teh jadi opat, jang tah. Jodoh, pakti, bajal, cilaka teh opat, jang. Ah, saya nama tilu dinten deui eta. Sok. Senin, Salasa, Rebo, tanggal 3 opat lah pas. Nah, tadi opat. Besan, kumaha atuh nu salajengna teh ieu teh urang teh iraha si Neng teh bari dinikahkeunna teh. Mun ieu teh menurut etangan we teh 3 poe deui eta saena teh mun ieu teh. Entong aya kitu mah atuh. Geus we 3 poe deui lami ayo kudu 2 tahun deui mah. 3 poe we atos ieu kumaha cek abah we nya. 3 poe deui kumaha cek bapak. Kitu nya. Dia lah we kitu ieu mah 3 poe deui meureun urang nikahkeun. Mangga. Oh, tah atuh kira sekedap nya. Cak, urang wih ayeuna mah. Itu ka ditu. Mangga. Mohon atuh sakatenan pamit we nya ka sadayana. Mangga Pisan ya. Punten bisa. Mangga. Geus ngarepot ya. Iya siap. Yuk, Pak. Aduh. Alah, tetingkuheun. Kades kieu lo aja bota. Aduh, besan itu tos kempal sadayana. Atus teh kempal mah teh tinggal ngantosan Pak Amil teh Pak aduh. Pamil na moal ka dieu. Bade sauna nunjuk di perjalanan. Oh, masih di Bandung. Oh mohon Atuh lami keneh pengintennya. sekedap deui, sekedap deui. Tah terus aya. Waalaikumsalam. Mangga lebat. Kadieu. Tuh, mohon Pak. Enggak. Bunten. Mangga. Aklingi Pak. Pak, tulungan heula Pak. Ayana manjang. Lengser ya teh. Mana asbak? Asbak. Oh iya. Golot. Mangga Pak. Padumnya. Aduh, punten Pak. Ieu teh anu bade nganikahkeun si Neng jeung si Ujang. Oh, muhun lebe. Oh, lebe. Enggak. Ieu tasna bagus pisan ieu mode anyar ieu kitu. Mode ti Cibadayut. Oh, ti Lemang. Badayut. Gawas eta dah. Oh, dembe heula nya. Mana bapen oh iya. Kacamata mana nyali golot mah pasang heula milih kirang asbak gua mas gawin ieu naon asbak Pak oh asbak
diukirnya kasih kene asbat jeung panganten deh yo. Wah, bapak dik narot. De, nu bade nikah deh aja deh. Mohon Pak, mohon. Durutan kenya. Durutannya. Mohon. Ge ana mah dong di durutan banyak gitu. Saha ngaran teh? Arman Pak. Oh, Amran. Arman. Oh, Arman. Arman. Oh, itu Zaha bapak. Nami bapak di Zaha. Ayi. Oh, waduh bega bapak ke adik nah. Ayi mempan sahana bun. Ayi, Pak Coba. Ayi. Oh, Ayi. Sanes rai Ayi, Pak. Bin Ayi. Ayi. Oh, Ayi. Dah. Naros ga Neng yo. Mana nu panganten deh yuk. Mohon iya Pak. Gulis geningan. Oh, Zahanami deneng. Arini, Pak. Oh, Syahrini. Arini, Pak. Oh, Arini. Zaha babak de binti Zaha. Deki. Oh, binti Dek. Deki, Pak. Oh, Deki. Deki. Oh, nya. Dek dos. Itu mas gawina gunaon. Mas gawina teh rencana na gunaon. Ku nog Gunaon. kokonengna Pak. Oh, aduh hebat euy nu bobodasna keur saha. Berabi we Pak. Oh, mas kawin no gogoningna. Dah. Dot siap, ieu teh sadayana. Siap. Bapak naros ridho bade nigahkeun putra. Oh, ridho Pak, ridho. Wah, ge durutan babanya. Oh, siap Pak. Ridho neng di mas kawinanku nego konengna blus engkol buruk. Ridho, Pak. Ya. Nah, aya itu segala. Iso. Oh, siapnya. Siap. Jadi durutan nya bapak bade dumaros ga hidupnya. Mohon Pak. Oh, tujuan nikah teh naon kasep anu hideung gandang berdendang. Seja ibadah we Pak. Ade anu jadi ibadah mah Mohon nya. Pak. Oh, mudah-mudahan sing jadi ibadahmu Allahnya. Amin. Oh, naon ujang teh bete pulang-pulang sareng poe teh. Mohon. Paingan bau ga bapak. Teu mere. Oh, kurang ngawitan ijab kabulnya. Padarema kokod padarema panangan bahasana pan baba mah gitu. Sok panangan salam gitu dah. Sabulah nya gitu gede sabulah mah bisi aya nu dek ngaeta ditonyo ku sabulah ku yo dah gitu geun we. Turutan udah contoh heula lamun saur bapak wali nya anu nganggo kacamata anu nganggo kubiahna bodas da wali teh ieu wali kukun sanes getang kontan nampi abdi nigah gitunya. Kahartos Kaharti sareng kahartos Pak. butai meledos gitu mah. Aduh kahartos we gitu. Siapnya. So, urang ngausilah syahadatnya sareng dina syahadatna mah nya bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dong mimiluan teranyohan ka bapak mah penyakit nyoh sedot teh. Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad.
Jempe ujang mah engke nya. Usikum ibadah Allah wa nafsi bitaqwallah jang Arman bin Bapak Ayi Bapak nikahkeun hidup Kak Putri teges Bapak anu namina ning Arini ridho pada ridho nikahna kalayan nganggo emas kawin ku nog kokoningna ditamih engkol rada buruk dibayar kontan mana rima abdi nikah lain sah sah nama gu saksi Punten. urang handeuy nya sakali deui saksi naga bayun itu doh ting kade gasep sok saksi di dinya sok nya siap urang jadikeun ayeuna nya usikum ibadah Allah wa nafsi bitaqwa Allah faqad fajal muttaqun jang Arman bin Bapak Ayi Bapak nikahkeun hidup ka Putri teges Bapak anu namina ning Arini ridho badah ridho nikahna kalian nganggo mas kawin ku enog kukuningna ditamih engkol rada buruk dibayar kontan Tarima nikahnya Rini bin Deki kalian nganggo mas kawin nog kokonengna sareng engkol rada buruk dibayar kontan. Saksi kumaha? Sah. Oh, sah ieu teh saksi Pak. Sah ieu teh. Sah kitu Pak. Naonana? Sah kitu Pak. Oh, nikahna sah ieu teh. Atos. Oh, abong bongnya. Oh, alhamdulillah ados sok. Bukagon page Pak astagfirullah buaya ngajenggang baba usop mas gawina pasrahkeun anu gasep hidung berdendang sok tadi mah bayun tadi tampanan nyangakeun mas kawin nyangakeun mas kawin pikeun anjeun kokonengna tambing engkol rada buruk dibayar kontan abdi nampi kana mas kawin anu neme disebat muga sing maslahat kalayan abdi bade taat tumut kanu janten caroge alhamdulillahirabbil alamin pasrahkeun sok kasep nu hidung berdendang si bener adi bengker ditu urang ngadoa geulanya ka bayun Pagades Moal waka warana keneh teh. Oh, kadieu udah ngadoa. Dahar ngadoa. Oh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa barik amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin. Barakallahu laga wa baraka alaika wa jama bainakum bil khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ini barokahnya
Bapak beri pamit kasadayananya, mudah-mudahan pengantin sing pada barokah mawaddah warahmatullahi sakinah. Mohon hatur nuhun Pak. Barokah Allah udaga wabarakah gading barokah udah wabarakah ganya. Oh nyangageun adikan didikan anak kasepunanya bagades nya kasadayana bade pamit bapak mah. Punten Pak. Naon dieu? Kanggo di jalan Pak. Oh, aduh nuhun ya, alhamdulillah tuh alamin kanjutkeun kana pisakeun. Mangga sadayana. Mangga. Nabi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, punten atuh Pak. Mangga. Salam heula. Salam Pak. Sareng Mama. Kasadayana. Tong tolang nangka kawinan bapak poe salasa beja-beja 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 tong tolang nangka kawinan bapak poe Ya tariku di wadahan tengah lamun Oyang tepung dari mana tadi buku Kalah mupat kawanan Satu tandang meja bola kaca pigara sawata Satu tanda geningan anikin bela sim abdi gerarawata Bapak masuk pasukan Raja Mengarang kawinan bapak baik salasa beja-beja aduh Ren. nyeri gambar Bapak masuk pasukan Raja Mengarang tahu-tahu orang ulah dia tak terhati ulah dipecat
tulang nangka kawinan bapak poe sarasa beja-beja tulang nangka kawinan bapak poe sarasa beja-beja. tujuh opat kamari 08 ekorna 86. Setik deui jadi engke mah 08 yakin 08 engke Nanaonan eta teh kakak kikituan. cicing atuh mah da ieu sarua usaha nyaho meunang we engke 4 angkana mah moal dikasahakeun. Usaha kitu patut beas teh gablek ieu acan di imah teh tah kitu ngana cai atuh ka itu nanaonan kikitu tah tempo teh boga beas-beas acan ieu kosong kieu hegosian maneh teh usaha kikituan wae Sabar atuh mah meuni